Kan ieu cowok Afrika, aduh. Woi, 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 bro. Kata dia, mama aku suka cowok yang bisa bahasa Sunda. Sok bahasa Sunda maneh. Naon sia? Naon sia? Naon sia? Naon sia? Sia, Hencet beureum. Hencet beureum. Haram jadah geuring si imah hencet beureum. Paul. Ini apa ini si Paul karena hencet beureum. Dan iya. Aduh. Misalkan gula heula, gula heula. Teh naon? Aduh. Nggak usah, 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 usah. Koplok kabeh tah, bener teh. Gambar pisan dek. Non iya. Aduh. Nah, si bapak bergogorokan gitu geuning ah. Iya. Awas. Aduh, ei ei ei, alah. Aku seperti hantu. Eh, set. Eh, au. Just alah. Menikung ngeunangeun eta. Gua bola ieu bojona puk puk alah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hey yo, what's up guys? Welcome back to my YouTube Mang Topret Prapet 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 channel. Sanajan ngejerit maratan langit koceak, maratan jagat tujuh turunan tujuh tanjakan puyuh buntutan orai tak-takan tumbung rang dari sletingan. Kumaha ieu teh para wargi kumaha ieu teh para wargiku tercinta, ibu bapak sadayana sehatnya, amang euci sehatnya, sehat. Alhamdulillahnya, mudah-mudahan anjeun sadayana cing paranjang umurna, cing sararehat, dipasihan rezekina anu halal, anu berkah, anu berlimpah. Mudah-mudahan sadayana oge cing jaradi jama sukses, ageng milikna, salamet dunia wal akhirat. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Para warga tercintanya, seperti biasa ayeuna teh Mang Topret akan mereaction video lagi nya, tentunya ayeuna mah video-video anu unik ti arurang Sunda, ti kreator-kreator Sunda, bodoran-bodoran Sunda, komedi-komedi Sunda. Pokoknya mah akan menghibur kita semua yang sedang galau, yang sedang kesepian, yang sedang ngahulang. Oke lah para wargiku tercinta nu karek dugi ka channel Mang Topretnya, silahkan dukung Mang Topret dengan cara klik tombol subscribe-nya ya. Oke, sakira nangke seneng tong hilap di like, oke, tong hilap di komen, oke. Nyantos lah para wargiku tercinta, tong lami-laminya, hayu urang langsung mulai we ka video anu pertama. Let's go, let's go, cikidot. Non iya cowok Afrika, aduh. Woi, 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 bro. Kata dia, mama aku suka cowok yang bisa bahasa Sunda. Sok bahasa Sunda maneh. Naon sia? Naon sia? Naon sia? Naon sia? Sia, Hencet beureum. Hencet beureum. Haram jadah geuring si imah hencet beureum. Paul. Ini apa ini si Paul karena hencet beureum. Haram jadah si Paul. Eta lagi lagi. Sampurasun. Sampurasun, sampurasun. Tuh halus ieu sampurasun. Udah hencet beureum sia mah. Sampurasun. Well. Well, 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 well. Gelis pisan atuh. Kumaha kumaha awewe awewe Sunda gelis teu? Gelis teu? Gelis pisan. Gelis pisan. Badep badep. Aduh, cenah awewe Sunda geulis, cenah hadeup gareulis. Udah geulis-geulis teh si imah geus apal kana heuncet beureum. Oh, wow, heuncet beureum main lagi heuncet hidung. Oh. Geus lah, next lah. Paul sia. Non iya, ketika ketua gangster lagi mancing digangguin hantu. Aduh. Naon goblok? Nyeuncurikeun aing sia teh. Ada aing teu meunang-meunang. Heuh, ada suara kunti heuh seuri. Emang. Mang Samaruk aing sieun sok ka dia hareupeun nongeng ku aing terus bol. Tusbol. Unti di tusbol haram jadah. Apa cita apa cita? Yuk, eta naon salah bangkong teh. Aing laleutik oge da bisa digoreng keneh atuh digorgar teh goreng garing. Garing. Anu salah naon? Kesian aing. Malam Jumat zaman ini. Kesian. Dal aduh ku aing. Udahlah adul cenah di udahlah adul. Mesti teh sieuneun. Punten punten heureuy heureuy ada manteng. Murah euy. Punten. Cenah teh sieun. Di udal adul di tusbol. Udah kalah ampun ampun. Preman naon ieu mah. Ih, preman naon ketua gangster naon. Sieuneun ongkoh maneh. Nice lah. Don ieu. Aduh. Misalkeun gula heula. Gula heula. Teh naon? Aduh. Ngadu isar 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 isar. Koplok kabeh tah beungeutkeun. Gambar pisan rek kopi-kopi wae guys, koplok kakak mewek. Aduh. Nah, nah, kopina. Yo, tinyo. Gula heula, gula heula. Ini emosian ada si Amang nah udah gula heula ka dieu. Non ieu? Oh, ngagotong ya ngagotong. Oh, ngagotong katil. Aduh, Bapak. Aduh. Mengajung kayak geuningan isi bapak ngusruk. Isoledat. Si hati-hati atuh Bapak. Aduh. Aduh. Alah nyengir. Kalau nyengir geuning si bapana ieu aram jadah di soledat. Lesang badananya keramik na teh lesang. Baiklah. Iya. Pas lempang tiba-tiba jol Pak Dedi. Aduh. Keur lempang cenah jol tiba-tiba Pak Dedi. Naon mere duit? Jang, nuju naon? Bapak. Iya, teu nyahuleng we. Oh, tadi damel. Nuju libur Bapak. Oh, asa pernah ningali nya? Oh, sumuhun Bapak di IG atau TikTok meureun nya? Oh, iya teh. Bule nu sok ngabodor, bule gelo. Sumuhun, Pak. Ah, komandan, eta bule gelo. Botakan we, asupkeun ka barak. Aduh, Bapak. Geuningan nya ada sok iya ngajakan eta nu UMR kredit Pajero nya gelo sia teu baleg geus asupkeun kana barak. Aduh, dewa geuningan nya. Aduh. Mun diasupkeun ka barak, batur mah katimu Pak Dedi teh dibere duit yo. Jeung meuli udud, jeung meuli kopi, bara juta tah. Ieu mah diasupkeun ka barak. Ieu Naik kuda gas. Bodoh keur naik kuda si Amang. Alah, ngeunaheun Mang naik kuda eta Mang. Aduh, bade ka mana ieu, Amang? Ka mana? Aduh, aduh, aduh. Rek ka mana ieu udah mending asap kitu. Ih salah map teh kumaha ieu kudana. We tarabas wae ka ditu kuring. Eueuh reman tah kumaha ieu blong remna heuh. Kuda gelo ieu mah kudana. Heeh, cenah kudana. Di bawahnya sabar. Bengek. Di awal mah geus bangga emen eta huh. Naik kuda disungsrukeun, mampus. Non ieu? Naon? Aduh. Terobos ieu. Ka mana? Aduh. Bade ka mana ieu si ibu? Main torobos ka jero we geuningan ieu. Bisa kala ditabrakan deui eta parabotana. Parkir kan di luar, eh di hareup. Namun asup ka jero ieu si ibu. Ya remna blong, ibu. Ah, motorna konslet. Ieu mah lain motorna konslet si ibu na jiga nu konslet tuh. Haram jadah main torobos wae. Bisa kala ditabrakan di, aduh. Non ieu. Aduh. Nah, si bapak gogorowokan kitu geuningan. Ruas aing. Nah, bapak. Balikon koplek. Aduh. Aduh. Ayo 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 bae. Nah, iya si bapak aduh. Kawetan kono. Aduh, ini tambah gandeng geuningan, tambah gandeng ya Allah. Nah, si bapak. Cina kawetan koplek. Aduh, ayo, aduh, ngagandeng kan jamaah teh meni wae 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 gogorowokan jamaah ya omongan. Non ieu. Awas. Aduh, euy euy euy, alah. Aku seperti hantu. Eh, set. Eh, au. Just alah. Meni ku ngeunangeun eta. Gua bola ibu jora puk puk alah. Eh. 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 Eh, eh, ser. Awas. Eh, eh, eh. Meni ya sampai ka dieu geuning ieu geteran, nggak geter gitu ya. Anjog ka dieu ya nggak geter tah, getaran bola. Kita sudah selesai para warga tercinta mereaction videonya nya. Kita cukup sampai di sini dulunya. Hatur nuhun ka para bapak, para ibu, ece amang nontos nonton di awal nepikeun ke akhir, nontos subscribe, nontos like, nontos komen, hatur nuhun pisannya. Hampura bisa aya omongan Mang Topret anu ngabentar kanu tara ngabentur kanu tuur nyereder kana tikorong ngabugegel kana hulu angen unek-unek kana liang bujal nyuhunkeun dihapunten anu saageng-agengna. Begitu nah Mang Topret pamit undur diri, nanti kita akan jumpa lagi di next video yang akan datang ya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sehat-sehat dan jangan lupa bahagia dan bersyukur terus untuk menjalani kehidupan ini. Assalamualaikum.